geninganan. Galo burung geus datang. Kuntingan. Ca. Aca. Yes. Aku dengan Aca digulung. Hah? Digulung. Pepentil lain gua ceroplok. Coba tanya kene tuh. Ya pan ieu mah lamun sare ngadaplok. Hah? Pepentil teh ngadu. Ngobrol. Iya sih harewos gitu. Ngagosip beneran. Kan enak mah lo banyak lamun awewe geus kawin susuna sok rarayun. Hah? Eta teh kunaon coba? Kunaon sih? Eta teh alabatan gara-gara nama dikenyot. Dikenyot. Heeh. Sanu ngenyotna. Ini salaki namanya bangun. Tak lamun susu embung rayun. Bung Rayu. Ngomong ke salaki tong dikenyot. Wah banyak doi tong dikenyot apa eta teh beneran. Kapan lo pikirin kenyot tuh pikir perhandapan wae. Ya lamun kitu mun teh dikenyot di kumaha? Tiup. Ditiup kan malah kenyot, malah gayot moal. Ya Allah. Melendung kanu tanggong. Pindah ka dia. Nah, Bisa rupa-rupa wae. ngaturkeun ka sadayana. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nih kos kitu ge mending geuleuh obat. Nih geuleuh ya artis-artisan ngomong kos kitu. Naon? Sing bener atuh. Teu nyawan aing tukang adan bener. Kamari ge meunang urang adan, lomba adan. Menang. Menang diadukeun jeung nu gagu. Nyawan diadukeun jeung nu kagosok rupa-rupa aya Ya dalam. Allah, ieu si Iwan di Sundatan. Ai si Iwan di Suratan mah pondok pisan. Hah? Pondok pisan meureun. Ai si Iwan atuh. Saha sih? Dede Iyang ieu teh putrana Iwan sareng teh Nur. Hah? Teh Nur. Heeh. Sudah teh engkom. Ieu teh Nur apa teh engkom aing sing salah panggung. Teh Nur deh nya. Teh Nur. Hah? Nur. Nur. Hah, artis eta. Artis tinggal di buat karolot gitu. Ampun tinggalnya. Si Helna itu kene. Sugante si Helena teh geus matang puluh. Dari di mah si Helna. Heeh. Di mana mah Helder. Atuh meureun di sadana beda sok ngacoen. Ya geus kolot. Geus kolot. Kalau marah wae. Lamun hayang alus, hayang kenceng wae. Ditiup teh tadi. Henteu. Apa sih? Balur heula ku minyak jalanta. Bener. Banget. Heeh. Terus Terus dikenyang na punduk kulit bedol. kan kenceng kata teh. Henteu sumut pindah ka tara. Mata pindah ka bun-bunan. Ampun teh nya. Kurang lamun manggung jeung si eta teh nya aduh buat eta bool ka kesang-kesang. Mun sok kesang ka bohol-bohol atuh mah nya bohol ka kesang-kesang. Yang si Helena Si Helna lamun aya sawer gede sok dihakan maneh. eta nu hiji deui kolot itu di luar anak kolot di nulah di Karolot. Dona. Artisna Karolot. kolot nada wah ieu mah Hah? kolot nada Heeh. Pan baheula mah si eta teh pan ulun gremo. saha Si eta. si Helena deui Lain. saha Si aing. Aing. ampun teh nya. Geuning tukang orgena teu kadeuleu. Kumaha tukang orgena Otomatis. otomatis kana mah euceul ampun Aiman. Meni bersihnya tukang organ kuat eueuh bodas-bodasan. Ai bersih mah bodas kabeh mah nya nu kieu disebut bersih. Nu justru nu kieu mah kotor pisan. Batur mah arek mangkat manggung teh mandi. Minimal si beungeut. Minimal si beungeut. Manehna mah tayamum. Rek mentok manggung tayamum. Baru rek salat meureun.
Alhamdulillah sarehat sadayana. Nya, duh aing mah. Ulah gering. Ya, Cek. Hah? Itu artis nu pangtungtungna. Heeh. Nu tungtung. Nu sok dina statusna hayang cerai. Tuh itu tuh. Tuh, tak beres, Cek. 10 menit geus hayang cerai teh. Papa saya papa saya gitu. Oh, Gitu. gitu. Hayang encang terkuat. Terkuat aing teh dibreg-bregan wae ku tapas kalapa. Pada ieu meureunannya rumah tangga teh pada teu di Paraban. Benyawa tuh dari Paraban meureun. Jelema mah ulah di Paraban. Punya di mana-mana di jelema mah kudu di Paraban atuh, Cek. Ulah. Mun Jelema mah kudu di Parab sangu. Lamun di Paraban moal kadubang ngejala jelas di Paraban. sanes di Paraban, ban motor sanes. Di Paraban masih harus nyatung gitu. Sok di Aduh, Paraban. alah, asa topeng Tangerang. Heeh. Kumanda ledakan garang tes ate. Aduh. Saya mau bawa itu bohong. Siapa beban besar? Siapa besar? Aduh, nyaan. Besok kan manggung lah ke malam Jumat Kaliwon tadi makam umum. Barisaan. Dari saat Oh. alhamdulillah Pokoknya nama orang ayeuna ngiring bingah. ngiring Barek ngiring odong-odong ngeusan. ngiring dengan Heeh. keluar di ibu aja. Lu paling hebat mah tukang gitar. Kunaon? Aing asa reuniannya. Heeh man peda meureun ieu mah barurah urang mah mahal. Pedana teh eta. Pedana eta doang. Hah? Dibayar Cen. Naon? Kuno hajat. Ih, saha nu ngomong rek dibayar. Itu cina mahal. Ai kuat diburu-buru wae cangcut ge kuat nyelap ya. Sok tanyakeun ka ibu-ibu cangcut nyelap ngeunaheun. Teu nyengsol. Tuh ngenahan atuh cukes. Arek dibenerkeun loba jelema rek betotan pan. Dibusa kesek we. Iya. Bener eta teh di gitu-gitu teh. Kalang ngulung. Tukang gitar kunaon? Lain kelaber teh mainna mah sok digegel. Kabar gitar? Heeh. Gegel. Heeh. Terus? Pas di tempat teh kelaberna mah aya ari eta naon juga biwir. Naon atuh? Beureun. Iya. Kan kamari manehna amun keur nyanyi, Heeh. keur kosidahan. Heeh. Apa laguna teh nomor ti ayam? Oh, sok eta aya tembalanana nya. Ya teteh. Awal gitu teh tembalanana. Nah, pas gitu geuninganana. Coba nembalan kumaha sih? Tah. Jelema ieu teh nu nyontohan teu bener teh harita di masjid. Kunaon? Mainna pan jumaahan. Jumahan. Heeh. Hah? Datang kotak Datang kotak. teu dieusian. Terus Kalah seuri we hukul. tuh Kotak datang teh. Ih, kunaon cenah? Cek mainna mah cenah sodako eta ge sarua. Da sodako mah teu kudu duit hukul seuri ge sodako cenah. Jadi aya kotak liwat di Serian. Heeh. Teh bidang sia manehon. Kosong kotak teh pika tukang narurutan si ieu kabeh. Ustad balanga pe mayar hoti bingung. Kuat tidak aju ka warung pan. Oh, si eta mimitina. Kita mimitina. Nih. Non sia eta masih tono. Ya si Tono mah boro-boro Jawa tuh deket oge teu katingali. Tono teh singkatan. Naon si Tono? Tongtonan porno. Tono. Nya anu baheula
nanti di Sunda tanah untuk kabengkong gini. Kemana? Mana mah digencet ku jendela. Aku cek. Di iming-iming kekok-kekok teh geuningan tanah ka jendela. Terus? Kekok-kekok ku bapak geus kieu ka jendela panto ieu mah. Siap-siap. Nanti palembut ceplung langsung. Berhasil. Pas ieu teh kuat juga air mancur di situ buleut. Waduh. Paditu ka dieu. War. Ternyata ini war mah. Sekarang teh war. Aduh lah. Alhamdulillah pokoknya mah cek paribasana. Orang reunian ya dede mah angger tiba lagi balangap mah angger wae abang baheulana keur ngajurunan tuh ku paraji kunaon mana mah nungguan suara guludug guludug tarik ke biji loncat nungtut teu nungtut bijilna nungtut mun dirakit kena Cia mah teu ya teu diadanan kelorokna geuning teu diadanan poho bapana gemper terus eta mah orok datang langsung Allahu Akbar takbiran kalau takbiran atuh tatangga datang marawa sajadah disangkana rek salatin aduh ya lo ibu sadaya sim sarehatnya nya di balalagurnya ka dieu nya hadeup ka dieu saurang ka dieu kabeh oh nya atuh nya apa di dieu panggung nah mah sawareh ka belah ditu urang teh datang ka dieu teh ngabelaan ngabatalkeun 2 panggung datang ka dieu teh 2 panggung teu ditarima ku urang jong heeh 2 panggung anu hiji di Lubang Buaya anu kadua di Kalideres anu hiji di Lubang Buaya heeh kadua di Kalideres kenapa kunaon atuh ceuk nya aing manggung di Kalideres mah modar ka bawah pali goblok yang balik-balik tinggal sendal we doang bisi etaun modonan di mata kanu kesang kayak tikus kana pas datang ka dia langsung eta wae eta tuh panitia panon poe rada ieuhan saeutik eta atuh panon poe mah lain urusan panitia pareuman heula monyok aya panon poe bisa dipareuman heula sok rupa-rupa wae alah teu sangka nyaan pokona mah kunaon di karunya mah nu duaan we tadi nu mana eta aya naon teh Mama Sakti jeung Nopi Make Up Nopi Make Up pamenten geus gila nya teu boga-boga job karunya kamari teh aya ucing liwat joli tewakeun dangdanan make sanggul aya ucing di sanggulan bakat eueuh job bakat Nopi Make Up sok Arias nu kawin teu boga job wae eueuh wae job batur marema manehna cicing marema manehna cicing aya ucing liwat tuli kepung we langsung ditewak di dangdanan pakai sanggul ucing teh juk seduk teh lempang teh da berat atuh sanggul tunda diucing coba dicepit gitu patrom bae cipanon ucing karunya ucing eta inghak kan teh ucing lik mah eta karunya udah dicepit itu cara sanggul itu bagian siker pakai kabaya da eta pas dibukaan teh lumpuh ucing teh lumpuh ampun aing mah kiring bela sungkawa atuh ari kitu ya eta wer lamun bangun teh make bedak atuh saeutik ku bedak untuk kabeuli bedak atuh bedak eta bedak mayit bedak nya alhamdulillah itu senior hungkul ngahaja Donald wedding mah Donald mah nyokot pemain itu pilihan anu teu pararayu ya komo eta tingali nu kadua eta kunaon si panon kot bareureum kitu ja itu tinggal artis eta kanu irungna juga peporosodan teh ka bareureum eta tingali sisi matan kot bareureum kitu kunaon sebenarnya tadi cabokan salah ieu karena usaha-usaha ketara tuh dah oke batur mah balas monte di nu pipi jika Arab eta mah nya jika nama meureun Indo pas urang kan urang Indo urang eta blasteran blasteran naon
saya mah indung orang Sunda. Indung Sunda. Indung Sunda. Bapak Hansip. ya cek hari ayo ngaran-ngarana Indo Indung Sunda Bapak Amerika Indung Sunda Bapak Jepang gimana aja Indung Sunda Bapak Hansip nyalain Indo atuh nu kitu mah tadi nama ka Jepang Indung teh Bapak teh Bapak teh ka Jepang kan perang di kita hari tama lalu ditembak atuh balik deui terus pan kawin we kawin jeung mama barojol ieu pan mirip cenah siga Sahrukan juga urang sebentar atuh sia bentar ho juga Sahrukan kawas kitu mi bentar cek oge sama molotot mata pada atuh da wah mata pada nya tuh di mana aya Sahrukan kos ge irungna juga jambu bohong gitu awas Sahrukan mah di mana irungna alus mancrin ka hareup ibu 1 juta pun abdi juga Sahrukan tuh tak puas kadenge tuh make ceuli atuh abdi juga Ayu Ting Ting 1 juta boro-boro juga Ayu Ting Ting 1 juta itu pun abdi juga Anjing Edan 1 juta mun eta mah atoh jual beli hayang juga Sahrukan Ayu Ting Ting teh penyanyi pang kuat-kuatna sa alam dunia beh kunaon tempo laguna atuh kesana kemari membawa Alfamart berarti kuatan merenang si anjir bodorna anyar wae kesana kemari membawa alamat kepen merenang alamat lain Alfamart kan Alfamart dibawa ka ditu ka dieu itu teh bisa teh jagoan kita penyanyi eta kuatan alamat Alfamart palakan atuh kebaturan teh aya di nyanyi eta teh geuning anu suamiku terlindas dan suamiku tergila-gila yang tergilas dalam truk modar menurut pakareke nyanyi geus ngaranda menurut mana si eta si sate lah si oh si eta si babaturan anak masih gadabah saha ngaran teh gadabah para hode teh ngaran arti dangdut bola teh pan bola mah aya Saipul Jamban Saipul Jamil atuh jeung jamban-jamban sagala ya Dewi Persik bola pan ayeuna Persik Dewi Persik pan aya Epi Tambalban oge Epi Tamala nya Epi Tambalban mun aya justru nganggung-manggung muka Tambalban orang kadang-kadang kamari mah eta nempon pas ya tukang apa tukang dagang jeung nu gelo pasea terus tukang dagang teh pan nu gelo teh datang ka dinya ka apotek nanyakeun beas tukang nu gelo datang ka apotek nanyakeun beas nah aya beas teh cenah cenah teh mah cenah apotek obat-obatan lain beas teu jualan beas oh tuh amak atuh cenah kitu mangkat teh sajam teh datang deui mang mun meuli beas di apotek goblok ieu mah cenah lain tukang beas ieu apa cenah ieu mah pembeli maraja itu nyotong amak atuh eueuh mah mangkat deui sajam teh datang deui mang meuli beas keneh wae kesel goblok sadisia deui cenah betul di apotek lain tukang beas lain mun ka dieu ku aing dibedil sia cenah mang kata sajam teh datang deui mang aya bedil ari cek tukang eta teh eueuh ari beas ka beas-beas deui tungtung teh anjing sia gugerelut eta mah nu gelo ojong eta ojong tukang apotek jeung tukang apotek garelut buset gumunangna tukang parkir Monang tukang parkir. Mana caritana? Jauh caritana eta. Pokoknya mah monang tukang parkir. Orang bisa sulap sih. Sulap kumaha? Ieu tisu bisa ngaleungit. Wah, banyak teuing. Nu anyar nya. Nu anyar, mata nu anyar urang sulap sakalian aing mah kagok teu dibayar we. Tingalikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Turutan orangnya.
Yuk. Yuk. Saudara, hilang. Tadi dipegang sama saya, sekarang tisunya hilang. Sudah tidak hilang sih. Enak. Sekarang Rom, jangan lebok salon. Kunasi. Oh, ternyata tisunya dihakan sama Rom. Cuma menimung tega. Sulap, kita mending tisu kamari macan cut teh. Lebih kan dibawa ke rumah sakit. Malah kena paru-paru kan sanggup dapat paru-paru. Cuma menimung tega karom di ulah nu kos itu. Kudu hayang naon walan panggung si aku aing. Ya sendal-sendal jepit atuh naon we tung nih tisu pisan. Paingan leungit hanas ngagugu ditiup calangap. Mun lain kolot. Sama sumut jeung yang data tai ceuli mesti jadian kena liang ceuli. Leutik sumut tah sieun. Sumutna Pesepat. Sumut leutik kitu. Di barang kana mah loba tepongakna. Kuat jiga goa. Goa. Meureun goa. Lagi nonton pare. Lagi nunun pare. Muni nemen-nemen teuing. Muni sakieu ditilik kikir lenggik di sawah di tukang lenjang. Kemarin dia di kata bedak kol buntung nan nipu. Si ieu mah jagoan keur SD ge baheula. Kunaon nya? Sia baheula keur SD kelas 6 nya. Ye. Ribut jeung budak STM. Woi. Tujuan. Cocok dibeja-beja teuing. Si ieu dihurut ku budak STM tujuan bak eta mah 7-7 na ka rumah sakit nganter si ieu. Cuma sok main beja-bejakeun we ngerakeun atuh teh. Urang makan hoream keur baheula sekolah SD aing kesel konten dikaluarkan aing baheula keur sekolah SD. Naon? Gara-gara kanyahoan aing bobogohan jeung kepala sekolah. Woi. Kanyahoan bobogohan. Pan urang mah diajar sabar ke SD. Diajar sabar. Pan urang kelas 5 baturan mah narek ke kelas 6 aing mah di kelas 5 we. Sebab orang mau keyakinan. Insya Allah ku sabar mah lila-lila ge dikaluarkeun. Lain sabar atau nu kitu mah. Pan aing bengal baheula teh. Heeh. Bengal urang tuh dipanggil ke kepala sekolah, ke kantor. Terus? Kamu cenah badak-badak teh bisa. Pokoknya akhirnya saya balik, panggil orang tuamu suruh ke sini. Jeung kepala sekolah teh. Terus? Aing mangkat teh balik. Heeh. Balik di kadinya. Heeh. Mau tasnya doang. Heeh. Pak, gitu sama pergi. Mana cenah orang tuamu? Aya Pak di natas. Hei, awalnya teh di natas. Terus? Nah, mau di atas nya teu pikirkeun we, sabotol. Tah, cita orang tua saya. Mana orang tua Bapak? Belaan balanja kepala sekolah. Jeung aing belaan bala rabok di kantor. Anu kaos gitu orang tuana. Anu lagu dua. Aduh, ampun tenganan. Alah teyanan, naon nginum? Jika petinju si eta mah. Jasa petinju asal katukang nginum, katukang nginum. Kang deui moal. Tanya tuh. Sok atuh. Tak menang 40 lagu dari masugan sia. Yo iki moal baralik ieu moal. Geuning. Arak para rayu. Oh, mau jahamin kieu mah ce. Nya komo kos kieu mah. Belaan eta si Didim. Urang. Belaan mayar hayang manggung teh. Si Didi mayar kan wajah. Heeh, malik mayar. Balik mayar. Ini cenah ajakan tuh hayang manggung cenah. Cek aja teh terus teu aya deui cenah artosna keun bae we lumayan cenah anu aja penting aing manggung. Kabejakeun usaha kitu ku tatangga. Tuh, di kitu-kitu teuing atuh di. Heeh, da di mah gimana lah kana lauk akah bos kitu. Maka si ieu mah kan sebab dia nangtung sia dem. Nangtung sia. Kadia nangtung heula. Ayo nangtung. Nangtung. Jika budak leutik wae baheula da keur dibere susu ku indungna teh teu diinum. Teu diinum. Heeh, susuna teh teu dikenyot. Terus Diome si eta mah. ye, oke. Jadi teu gedean. Eta kunaon teu bisa hudang sih. Masalahna mah leutik we kunaon nyawa teu? Kunaon? Ngabedongna tarik teuing. Bedong teh kakarak dibuka teh rek maneh narek sakola SD. Lila teuing.
pertemuan Allah. Namun babaturan orang pernah pas kawin tepan hayang kuat. Terus Kuat usaha. sebenarnya hayang kuat naon? Mangkat ka Maerot. Terus Berenang Maerot tepan rupa-rupa. Eta mah kalah mangkat ka Maerot mu abal-abal. Maerot pasu. Terus Jadi nu diurut teh lain batang lain. naon? Sikina. Waduh. Balik teh ngagalean sagede-gede jeruk balik. Kuat 3 minggu teh kaluar-luar imah tes di Maerot teh. Burut meranca. Beureut teh bubaran atuh ku memerang awi teh. Bubaran merang awin. Itu emang kita cakeur je ate. Lanjutlah. Ajar atau nyanyi ajar. Tong lihat teh usaha mah bayar kos teh. Di jalan radiator nama kuat pandai aturun rumah panjun niuk cari tanah kayu cari solokan mobil nginum juga mobil dingin. Paroh dia lagu teh lah lagu Sunda. Aing sok pararoh dia lagu teh baheula teh naon sih nya. Oke nu. Nu ngarennahan teh nu aja hafal atuh laguna. Heeh. Nu musingkeun batur, nyanyi musingkeun batur. Oh, dia lagu nu ngomong pisan tuh lagu teh anu buta amat juga tuh. Nu red ka langit teh jadi red ka langit. Sunda teh nu sumbang ke rame ayeuna. Eta lagu eta teh naon teh lain lang layangan atuh musuh ngarit masukan. Lain. Hah? Basah-basah meureun. Lain. Aing poho deui ujung kidam bako naon mah. Ujung kidam bako. Poho deui. Enggeus geus loba teh nyanyina. Heeh. Karunya itu dia bukan pararias aruh getihan si kemarin nang saweran. Mau kurang yang kayak eta dibagi 2. Bagi 2. Heeh. Saweran nu tadi teh dibagi 2. Diberekeun. Ge, urang dibagikeun ka urang jeung pamajikan. Hah? Kagok teh dibayar cenah. Heeh, lamun saya saweran hayang menang loba, balik di dieu fotokopi. Saweranana. Heeh. Ya loba. Nggak mau cerai, pokoknya mau cerai. Aja bangga nguruskeun kehidupan hayang cerai wae. Lah, mana mah kamari ku yang dibere TV 12 in. Waduh. Dibere 14 in. 14 in. Oh, kalau dituntut dijualnya 2 in. Goblok, cai teh sana. Tuh usaha-usaha bingung cenah aya TV 14 in jual dituntut tunggal poe 2 in dijual. Lumayan asa gitu oge ah. Heeh. Tinggal sain teh ngojek sain. Aduh, Mana? Ieu karunya nyanyi kakarak mararangmu. heeh, bener. Karunya. Makanya rumah tanggana di ujung panggung ayeuna si eta. Rumah tanggana ayeuna. Mau turun ke sadayana. Tadi itu cepya ngayubur sadar jarong. Aturan ke sadayana mudah-mudahan mun hayang lilaan mah nya manjer deui lah. Nuhun sing sarehat saena sehat kulit tonton sehat anu narongton sadayana nya. Sing sarukses pokona mah sing panjang umur jeung panjang kuota supaya lalaskeun untuk mohon aturan ke sadayana. Mudah-mudahan teh setebak di sana 100. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.